pertama. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan babon, Kak. Kergering ge hayangnya eta ya. Tuh. Gede teu kawas. Kanapkeun, Kak. Tah. Mantap teu kana mata, awas, Kak. Gede, mantap Superman. Saluran setang. Iya, Kak. Aya keur narik di kam. Cek cek no. Awas yang ngebedong teman kade. Salam-salam lah kesakan. Salam-salam nang Kamang Dadan nu hadir. Dadan, Pak Guru nu meakeun mulut. Mang Dadan deui, Mang Dadan deui. Eueuh Mang Ujang mah. Eueuh Mang Ujang mah tong iya tong salaman lah. Cuman wae. Pak Guru yang saya hadir. Ka bantuan, Kak. Allah, awas, Kak. Alah, cek-cek nong kieu. Kalem, Kak. Nah, ayam tatan, hey. Nah, ayam tatan gitu, Kak. Urak si hitam. Allah. Pakai ngebulak. Gue yang ageng. Santuy. Salam-salam juga Pak Guru yang lagi tahu. Allah. Hei, itu curug. Ayah ngerepotan gitu. Kapita. Iya sih Bapak, Kapita. Hadir. Pada bibita, Kak. Loh, itu ngebrial gitu, Kak. Aduh. Mual, tama mual urak bodas lain. Bodas. Lain tama nu ieu deung wanieun. Anjis teu ngari dapat ka dieu segala rupa. Wani wae nya nu hideung. Japres ka urang jak, ngeledak. Aya we ada kieu dang euy. Alah si Dika euy. Eh capek. Napa dikodok mulai dikodok ah. Tekaci ah. Tong kai kada siate. Os utang dipaksa bar gede. Naon nyantel? Akar awi. Anjir badag euy. Di bakalah mantap euy kaluhurkeun atuh. Cik besotla. Karagap Dika. Eh mantap. Anak dewa belut mah. Mantap. Siakeun kana udan. Sing angkat teh ka deka. Tuh. Mantap lah serap euy. Mantap. Aduh, kita radapeun. Yuk kita dilanjut lagi. Mudah-mudahan ada penyamaran di sebelah sana tuh yang ada kelapa. Oh, ternyata ada penyamaran lagi. Yang kedua. Ini strike kedua. Lalauna ieu mah euy, ulah dipake tanaga weh. Da kumargi eta ku bapana teh lesot. Kageblos. Kageblos. Cing ku kunutos udur. Kadieu lah atuh. Kabagiakeun. Mantap. Lalauna pisan ka atuh. Kalau make tanaga. Belum kata nak emang gak setimpan. Yang kerja lah di pakai akar, mengkar karena apa di? Kau mana kemang dahan yang gue kata? Ya bu. Tuh, gitu. Geblos. Kau iya kemarin. Gagabah kau yo, belum asli. Ternyata gagal pemirsa. Dan yang belakang. Iya iya. Debab ngarenah ngagerek. Ngarenah ngagerek. Kita beban ya. Mudah-mudahan yang sebelah sini ada yang disambar. Belum
Penarikan ketiga. 32 tengah. Biasa anu bade narik mah. Biasa ya. Anu bade narik mah. Mang Dadan we, Mang Dewa. Dah. Aya geuning. Yuk, kita eksekusi. Alah, depong-depong dong. Kuyup. Ah, sok gagal kuyup. Ieu mah gagal deui teh menya we. Menya tuh. Oh. Ah, ya ieu mah. Cicing dika tinggal lihat anak ya tuh ajirna hal tinggal lihat ajirna halus gitu mah. Ajir spesialis lah nah gitu langsung ngegejlok deh mah tuh. Berarti itu kan ngegejlokan kalah keluar ngelaan tapi anjir dah kangin angin lamit teuing kangin angin lamit teuing sigana mah imah hiji sama jeung Mang Dadan dat ah dat weh ala ta ei ish nah kikituan dika Elamak tuh, Elamak. Keresek, mau ada kang golosor. Keresek lah. Tuh, aduh anak Adina. Adina, tapi mantap. Ya angkat nggak? Angkat. Mantap lah. Adik kakak, kakak beradik. Mantap. Benang aduh. Goreng. Suing kagak. Yuk, strike ketiga. Ya benar itu ketiga. Yang ini Pak. Sudah mantang. Di mana? Di situ dia. Sikat, Kak. Sikat. Sikat sampai bersih. Sikat pakai rinso. Ari Kumang Dadan mete teu nyangut. Mantap. Wah, yang spesial hari Mang Dika. Salam salamna ka Mang Ujang nu teh hadir Abah. Kumarana? Anjir, pulut ka. Gede kieu ka. Coba. Kena batu kak batuan ayah ngurak iya ngalah iya peti ngurak jalan ngurak diurekan menang dua teknya lo kasih bapak nih. Bali saha saha lanceuk aing di ema eta uwa di sini ada uwa Ujang mantap Mang Dan Abah bah bah ayo buka kowe keungan. Tane lakonna cepet ngejempung. Ta ta baseuh ta. Oh, terdengar. Itu itu dia asup deui bisa. Mana es. Ini keung itu. Habis kan kodok. Awas. Kalem. Bagus teh. Orat kah ngabujuran kah ka ituan kah? Tak kadinya. Ya tadi biji ya kan. Awas gede apa kan mah. Arek bantuan mah. Sok wae memang.
pondasi. Heh, dah kena pondasi itu mah. Dan dibantu bersama Mang Dewa. Si kedila tuh. Alah, ieu beko ti jelema tah. Heh. Mantap. Anjir kada ada keseram. Kan itu bujurna. Jarang pepangi lah. Jarang pangi. Tuh, ini. Gak bredo ya bapak. Kenapun di siku mah, Dika. Pagi. Mau gagal di beko. Tuh. Meloknya. Strike ketiga. Aduh, kena ngerungkat dia batu guna di sini. Golosor. Apa? Amin kunaon kacana? Hah? Amin kunaon kaca kamari? Anu malaya daog. Ngapa ledog? Heeh. Lamun di ngurusut kitu. Duka kageleng ku mobil eta kana kaca ieu. Batu. Di mana? Bari lu. Lu, kak. Gap dulu ta, gede. Ngeri. Putaran kedua. Pak Haji menuju Kacugak sini. Cik angkat surah kadi ya tuh. Kadi ya badi ya, iya badi ya. Oh, babon, babon. Oh, hei, mantap kie. Mana Mang Dadan? Itu badi ngejap di lagi kie. Mang Dan. Itu mana? Kali. Iyo.